Kaditu cakai kaditu ulah kabur di beuleum wae kaditu tungke bakal syahidan bima fa'aluhu diintegrasi Kanjeng Nabi Isa bebeakan ku Gusti Allah lantaran kok jadi salah umat teh mangerankeun. Nah iyalah dipanggil ke kaum-kaum Hawarin, dipanggil ke kaum-kaum Kristen ku Gusti Allah. Tokoh Kristen dipanggil, kok sampaikan ka mangerankeun ka Kanjeng Nabi Isa. Tibaran ini tina. Atuh geus teu daya teu ubaya. Da kabeh ge nyaho, boro-boro engke kuari ge nu aslina mah uskup nu aslina nyahoeun bahwa Isa adalah seorang rasul. Isa adalah hamba Allah lain pangeran. Terutama Paulus sebagai pengganti Yesus Kristus. Paulus sebagai pengganti Yesus Kristus dipanggil ke Gusti Allah. Kok mangerankeun ka Isa teh? Nah iya dipanggil. Setelah tidak ada Yesus Kristus, maka dilanjutkan perjuangan Yesus Kristus dianggap suci sebagai penebus dosa. Dimurnikan seorang manusia adalah ngaranna Paulus 1, Paulus 2, dan selanjutnya ini adalah orang yang tersuci di dunia cahnyana. Nu mantak nyana mah teu kawin ge kadeuleuk urang di tukang urang mah anak ngabrek. Tah ieu terus Paulus 1, 2 dan 3 dipanggil ku Gusti Allah kok nyasarkeun sih geus teu daya teu upaya. Nah ieu Kanjeng Nabi Isa nagog di dinya. Paulus maju. Adu kekuatan jeung Kanjeng Nabi Isa. Tah nu mitah mangerankeun bahwa aing teh pangeran teu aing mah saeutik-eutik acan. Aing mah ketika lahir, nah ditanya, ini Abdullah, ulama hamba Allah. Terus kadirna kuat berjuang, tauhidkeun ka Allah, teu pernah jaritakeun bahwa kula pangeran. Cakap sia Paulus bahwa aing pangeran. Teu daya teu upaya. Panggil Paulus yang lain, Uskup, terus dipanggil. Teu daya teu upaya. Nah iyalah Kanjeng Nabi Isa jaga. Yaumul qiyamah yakunu alaihim syahida. Naon dipigawe ku umatna. Ieu adalah tujuan ku Kanjeng Nabi Isa bohong sia bahwa aing dipangerankeun ku sia. Wabilum alladziina adu maka ku sebab yang jelmaan jarad Yahudi. Kenuturkeun kana aturan-aturan perjanjian na haramna alaihim thayyibatin laslahum. Bulan agung geus kaharamkeun ka para Yahudi kana naon geus dihalal-halalkeun sakumaha nu aya dina ayat haramna kullazi zufur. Kamari geus dicaritakeun barang-barang halal lantaran manehanana zalim ku Gusti Allah diharamkeun hiji. Nomor kadua wa bisadihi man sabilillah jeung kulantaran manehanana ieu nyegah ka manusia tina ngaluhurkeun agama Allah. Sodan katiran kalawan nyegah anu pohara. Puguh tekaruh loba tatanya ka Gusti Allah sehingga naon anu dihalalkeun teh jadi haram. Kemudian nyana mengada-ada deui asa aing bae. Padahal mah hukum haram jeung hukum halal teh nu Gusti Allah endahan direka-reka ku manehanana hiji zalimna Yahudi jeung Nasrani teh kos kitu. Padahal dina kitab sarua bae nu ngaran khinzir adalah haram, celeng, babi haram. Ngaran kalbu anjing haram sarua bae, ngaran khomer di kitab Taurat dan di kitab Injil ge sarua bae haram. Ngaran judi di kitab Taurat dan di kitab Injil ge haram bae sarua bae. Nah kumanehanana direkayasa sehingga dihalalkeun khinzir jadi halal, kalbu jadi halal. Saya ku dihalal-halalkeun eta, Gusti Allah kemudian diperketat, naon dihalalkeun jadi haram lantaran zalim. Jadi nomor kaduana lantaran nyana ngahalangan kana dakwah-dakwahna jelema-jelema anu neruskeun perjuangan Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kuari ngadawahkeun Al-Qur'an, nauhidkeun ka Gusti Allah, dihalangan ku umat Yahudi, dihalangan ku umat Kristen, wa bisaddihim an sabilillah. Nyana terus kehalangan, ku sebab ngahalangan eta bakal disiksa ku Gusti Allah. Dihalangan terus, lumantak Irak dibom teh, ieu teh perang. Iran terus, urang ke jadi sasaran terus lantaran nyana ngahalangan karena berjuangna urang. Di dunia kuari umat Kristen 2 miliar, Islam hanya 1,5 miliar, jadi kurang, jadi eleh.
2 miliar umat Kristen, 1,5 miliar umat Islam. Kemudian hanya 250 umat Yahudi, yang lainnya dari 5 miliar kata agama-agama nu sajen-sajen, Konghucu, Buddha, kemudian gitu, Konghucu, Buddha, Hindu, dan lain-lain sebagainya. Jadi kelas terbesar di dunia kuari adalah 2 miliar umat Kristen. 1,5 miliar umat Islam. Kuari menyusul terus umat Islam. Lu pernah jaya bahwa ketika Kanjeng Nabi diangkat jadi Rasul, Kristen sampai 0% lah itu. Di dunia teh terus sampai ke zaman sahabat, sampai ke zaman tabiin, sampai ke zaman asbat tabiin. Mulailah didinya berjuang 500 tahun. Di zaman Raden Patah, jaya kembali Islam sadunia, Kristen mundur dari apalagi Hindu jeung Buddha mah. Setelah eta 100 tahun tidinya, kuari terus ambalaya datang ke kuari. Terus manihanana mengatur strategi kekuatan dalam rangka dakwah Kristennya. Terus naik, misionaris dipasang ke unggal negara, dimodalan, datang ke kuari dan bisa dielehkan kuantitasnya 2 miliar umat Kristen sedunia, Islam hanya 1,5 miliar. Tuh, lu bantat? Nyana hebat jasa. Kuari untuk supaya tidak terlalu banyak KB di Indonesia. Lantaran mayoritas Islam, di mana aya KB aya, tapi di Indonesia mah KB luar biasa. Sebab bahayana satu negara anu kuat, Islamna anu pohara, kemudian tidak ada jalan lain. Masuklah ke tubuh pemerintah. Dikabekeun, tak eta unsur kitu nama teu dijelaskeun. Unsur kituna teu dijelaskeun tata di Indonesia teh. Nu dijelaskeun di urang teh unsurna lain unsur eta. Unsur pangan lah, unsur budaya lah, unsur macam-macam lah, unsur sakit lah, unsur pendidikan lah. Tapi batur mata unsur gitu di KB. Wari cukup 2 anak saja. Anu aturan mah urang teh bisa ngabandingan 2 miliar sarua, tapi tetep turun jadi 1,5 miliar lantaran urang cukup Pak loba nu di KB. Pas gitu keberang dan sekarang sampai kemarin menyusup itulah dikira. Dibacakan secara internasional gitu di Amerika, kuantitasnya kos gitu lantaran kelemahan umat-umat Islam merasa bahaya kalau terlalu banyak. Padahal nyala kergeluan baik. Mana negara terkuat? Mana bahaya? Tak mantap ke seperti lo bakar. Wah di KB wabah aja pokoknya. Perang lah yuk perang. Terus ayo lobaan mapan orang, memang orang anak orang lah. Ayo perang ya. Ayo perang. Ayo abah badare. Anak lah gerak pararai, incu gerak pararai. Tinggal orang kolos. Ya lompat-lompat atau ke gunung. Atau perang. Tah iya kuantitas dunia. Mantap. Di Saudi Arabia dipertahankan kemahalan wanita sehingga manehanana tidak begitu berkembang biak. Nah iya satu kesempatan emas untuk Yahudi dan Nasrani lantaran nyana membanggakan gitu keturunan sehingga dimahalkan. Kobilah teh mahal itu mas. Nah lantaran mahal tidak begitu banyak di Arab, di Saudi Arabia endahan kawin di luar di jero nama dimahalkan. Iya satu kesempatan sareri bae urang Yahudi jeung urang Nasrani. Mata urang Arab tempat di loba sebab mahalnya nama kawin teh. Akibat mahal, aya TKW, urang Kendal, urang Cikupa, TKW ka ditu, urang Pondok, ka ditu, urang Jati ka ditu. Datang ka dieu boboga anak bejat urut udah Arab. Dekaras eta teh geus lain rahasia tapi terus wae ka ditu deuk kumaha anakan. Anu ditinggalkeun anakna di ditu, anu dibawa ka dieu simpen di PT. Emang geus kumaha ada teman lain rahasia. Geus lain rahasia deui tah mah. Tapi tetap baik kos gitu jeung kos gitu dianggap punya anak iya orang Indonesia amat. Masya Allah. Tayi dengan kat kiai tetep tilak darekeun KB. Naon lah yang perang maksudna mah. Aya kiai ini di Pandeglang ditanya saudara kiai anak 24. Oh bibitna hiji eta mah pohara teh mah. Lamun tara kotok rendeh ya tah. Di Garut tuh boga aya hiji kiai di Garut boga anak 50 tapi pemajikanna 3 dari sama ke harti mah
Datang ka lamun anak minta duit teh isuk-isuk di sekolah. Ih, anak mana ya? Ini baku. Masya Allah, Karim datang ke pohon anak. Pohara jasa. Nah, ini dijelaskan di Al-Quran. Zalimna umat Yahudi, zalimna umat Kristen, zalim di samping eta wa bisadihim an sabilillah. Sebabnya ngahalangan tina negakeun agama Allah. Aya kiai ngabentangkeun Al-Qur'an nya geus deuleuan keneh bae. Aya dai nyaritakeun kebesaran agama Allah, Islam nya geus deuleuan keneh bae. Nah, kumaha ieu dikikis kumaha kayangna. Urang sempat bangga boga seorang mubalig kitu sejuta umat yakni Zainuddin MZ tahanu teu bangga di Indonesia. Mungkin dihandap mah hanya melihat bahwa ngeunaheun didengena kaharti, tapi di kelas atas mah lain eta nu diperbasalahkeun teh melejitna Zainuddin MZ ieu sampai loba jelema nu arasuk Islam. Kristen teh Kristen kedalekeun bae aya MZ muka-mukakeun rahasia kristenisasi, muka-mukakeun keyahudian sehingga loba jelema anu dibukakeun mata hatena minimal jang naon kitu ngaranna bemper Islam lumayan terus dibongbroy ku pabrik, dibongbroy ku kedudukan, dibongbroy sup bae ka ditu sirana siradu malik gesan. Wassalam Zainuddin MZ. Seri geus Kristen, terus deui kebanggaan Indonesia. Saha kebanggaan Indonesia eta teh lain lalagaan eta teh. Nu mantak luar biasa, masuk ke LP, di LP jelema salaladan, masuk ke hotel, orang hotel salaladan, masuk ke berbagai instansi, orang instansi salaladan. Berinya anak-anak di samping aya M1 aya ikhlasan. Ketika dak bae ngahiji jeung rada dangdut oma iraha. Ieu film geus kaluar tina koridor kakiaian. Mulai tidinya. Masa sih kiai bisa jadi bintang film? Masuk deh ke dunia perpolitikan. Itu salah, cuman nyanana nu salah. Masuk politiknya sudah salah, cuman hatena anu salah. Berubah geus nanaonan. Aya bae di televisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santri. Aduh, kebanggaan gua di Indonesia. Saha Kristen teh ieu kuari teh keur dengan kesempatan kumaha wa bisabbihim an sabilillah sebab nyana ngahalangan tina ngagungkeun agama Allah melalui Al-Qur'anul Karim. Nyana ngahalangan lain ngahalangan nu leutik-leutik segan ka tiara. Dua katilu ya akhiril wa qadruhu anhu fis tawrat. Nyana selalu ngadaharan riba, yeun aturan-aturan riba. Perekonomian ngahaja diribakeun ku manehanana. Dikreditkeun lamun cash mah ieu hargana teh 10 juta. Lamun kredit bisa 15 juta. Ieu imah teh lamun cash mah ngan saukur 20 juta. Lantaran dikreditkeun jadi 40 juta. Ieu imah teh lamun cash mah ngan saukur 100 juta kelas menengah. Tak lantaran dikreditkeun jadi 150 juta. Itu keneh kendaraan, itu keneh segala rupa. Ieu teh geus pagawean Yahudi jeung Nasrani ti baheula ka baca ka kusia Quran sah. Wa akhirihim riba wa qadluhu padahal geus dicaram nya teh aya teh kikituan teh anu di Taurat. Tidak kitab Taurat jeung di kitab Injil kikituan teh dicaram sabenerna mah. Dibuat multi level naon hartina tuh urang ngasupkeun anak buah jadi boga kartu urang nu meunang boga anak buah deui urang nu meunang naon bedana jeung kepala kuli eta teh riba ngaranna sedengkeun eta teh pagawean Yahudi jeung Nasrani baheula wa ahli imur riba wa qadnuhu anhu geus dicaram padahal mah kikituan teh ieu teh diteruskeun ku nyana zalimna nyana Wakil imam walan nasi bil batil. Jana teh ngadaharan harta-harta manusia dengan cara batil. Di antara nabir suapir risa. Sogok menyogok suap menyuap. Terus diteruskan kemanehana. Sok sia. Diasupkan ku yang digawe asal aing sogok usia. Sok sia naik pangkat asal aing sogok usia.
Numantak kuari mah boro-boro nanaon di pemerintahan gitu nyogok mah henteu jalan. Ieu aturan Yahudi jeung Nasrani berjalan di kampung Indonesia. Da kumaha deui atuh? Kuari mah jalamun deuk asup digawe teh ditanya lulusan apa? SMA 30 juta. Lulusan apa ieu? Sarjana. Sabaraha sia teh? Hah? Apakah S1, S2? Apakah S Mambo? Nges kanyahoan kudu kasupkeunana. S berapa? S oh ya, udah sekian. S berapa? S ya udah sekian. Ini berapa? SMA. Oh ya sekian. Eta geus budaya eta teh kos kitu teh di negeri Indonesia tercinta. Bumi pertiwi urang anu di sisi di gigirna teh loba ahli-ahli ibadah. Tapi eta teh sarus bae mengkristal di dunia kos kitu teh. Ieu teh keur dicaritakeun lu kos kitu teh budaya Yahudi jeung Nasrani. Wa aqimur riba. Hiji nomor kedua, wa aqimul amwalan nas bil batil. Ieu bisa sogok menyogok teh, suap menyuap geus jadi budaya di urang. Tinggal tungguan modalna bae nu karari. Kuari mah kiai ge kasogok, kuari mah dikumpulkeun di pemerintah, duit pepertan. Menang pepertan ti anu, menang pepertan ti anu. Dibikeun kuari ka kiai tah dibere atuh kiai ge milu ngadahar pepertanana. Anu tadina nikmat zikir ka Allah lantaran ngadahar pepertan jadi macet kiai ge. Macet lantaran lain ulah nyokot di pemerintah aya hak pemerintah cek Imam Ghazali mah halal dibere ku pemerintah urang halal. Imam Ghazali seorang hujatul Islam dina kitab Ihya'na nyaritakeun halal aya hak seorang kiai seorang ulama lantaran ulama eta adalah pejuang memperjuangkan spiritual tanpa pamrih irah bae gimana bae maka bisa dibere ku pemerintah teh aya hak Imam Ghazali dicaritakeun lain teu nyaho aing ge. Tapi ketika didahar ku kiai macet zikirnya, macet tasbihna, macet ilmuna, munang sote lamun puguh tuluna kokocoranana. Pad ieu mah teu puguh kokocoranana teh, di antara nu teu puguh teh kumaha emang